Omat tong balanja balanya ka ka toko ieu. tong jajan ka toko ieu nya omat. Di dieu mah bajuna mahal. Di dieu mah bajuna bararutut, sendalna ge barutut. Jeung marahal di dieu mah. Tah eta teh nya kata-kata jelema anu geuleuh ka abi, anu ngewa ka abi. Abi mah tara ngajual mahal ningali. Setelan 15.000, piyama oke 15.000 tuh bararagus. Koko 15.000. Ieu 15.000 sweater, setelan anak 15.000. Set jogger 20.000 nya ieu mah. 35.000 dapat 2. Ieu ge sama. Daster 30.000 jala rumbo ieu mah dasterna ge. Daster jumbo. Tah, senal-senalna. Aduh, dah abi mah tara ngajual mahal. Ai cek nu ngewar cek nu geuleuh mah di dieu mah marahal cenah. Murah kena di emperan. Oh nya atuh bae sok meuli ka emperan nya. Sakieu murahna 15.000 sengal budak oge ningali. Disebut mahal, aya nu kitu. Tuh, 15.000. Bisi aya nu bade ngaborong mangga 15, 20, 25. Da teu aya nu mahal perasaan mah. Stok oge seueur beli bade ngaborong kanggo jualeun deui aya. Lokasina di mana? Lokasina teh nyaeta di Ganda Wijaya Cimahi nomor 78. Tah, ieu Ganda Wijaya Cimahi nya nomor 78. Toko sip. Baso Margana patokan teh. Sekarang toko Mas Cinta Lotus moal susah milari ka dieu mah nya. Sok borong nu bade ngabaso mangga ka dieu aya. Hehe. Terima kasih. Assalamualaikum.